Yang penting halal. Aduh, udahlah, capek. Share kueng lah ke Facebook, sugan bae aya nu meuli. Lamun hayang gelis, tinggal mesen bae ka Nyai nya. Mudah-mudahan be laris manis. Usaha manaon bae lah, nu penting mah halal. Unang kulit sa kowe. Lumayan bae lah. Aya naon, Lis? Telepon. Oh, hayang parfum. Aya. Hayang sabaraha? Oh, hayang hiji bae. 50.000, Lis. Oke, siap. Oke, diantarkeun. Alhamdulillah, geus loba nu mesen kecantikan ka aing. Si Epa mesen skincare. Teh Neneng mesen bedak. Aneh aingnya terbukti ngimpi kos gitu. Buah bakal kalaksanakeun. Sorangan bae si Nyai. Si Akangna ka mana nya? Yes, ayeuna nama aing teu lieur teuing, boga pemasukan. Nyai. Aing ngutang menang teu? Moal dihutangkeun ku aing, besing bangkrut. Aing mah moal lila-lila, paling geus sapoe doang, isuk ge dibayar ku aing. Emang sia yang ngahutang naon kitu apa? Aing mah yang listrik Nyai. Oke, ku aing dihutangan disuk bayar sia nya. Oke Nyai. Ih, sia jiga lesbi bae. Nyai, aing kepenting ngimpi kerage. Ngimpi naon sia opa? Aing ngimpi jadi pengantin Nyai. Oh, sia ngimpi kawin opa. Heueuh Nyai, aing mending bunga. Emang sia kawinna jeung saha opa? Mun koin dibejakeun sia marah moal. Hendak naon kudu marah. Malah mah bunga aing ngadengena. Emang sia ngimpi kawin jeung saha? Aing ngimpi kawin jeung si Aono. Naon apa? Sia ngimpi kawin jeung si Akang. Pan sia marah, ongko mal marah. Atuh mantang marah lah. Jas sia ngimpi kawin lagi jeung si Akang. Emang sia teu ikhlas si Aono kawin jeung aing. Saha nu ikhlas si Akang boga pamajikan 2. Tadi kawin jeung sia. Lah Eka, munafik, ongko tadi bunga aing ngimpi kawin jeung si Aono. Hei opa, mau diutang lipstik sia ku aing, meuli sia ka ditu. Kak, mun sia teh ngutangan listrik ka aing, sia indit ti mah aing ulah ngontrak deui. Pan sia mah ngancam ka aing, pan aing mah ngontrak di imah sia ge mayat. Bodo amat. Si opa ngancem-ngancem ka aing, emangna aing sieun ka manehna. Si Akang karek datang. Akang, si opa ngancem-ngancem Nyai. Pan si Akang repeh bae. Akang, pan repeh bae. Macam naon sih? Nyai tita ulang ngontrak deui di nu si opa.
Gara-gara teu diutangan lipstik ku Nyai. Atuh hutangan Nyai. Lipstik iya. Manehna hayangan geulis meureun. Lajung ke akang bogoh dikasih opah. Dasar mamanehna ngudag-udag akang bae hayang dikawin. Emang akang lamun kawin deui jeung si opah ulah gitu. Akang hayang kawin deui jeung si opah. Hayang Nyai, ja si opah babager. Beneran akang? Atuh beneran Nyai. Gede laga hayang kawin deui aing geus keparaban. Yo rasakeun. Ampun Nyai, ampun. Ampun Nyai. Ampun Nyai, moal kawin deui.